wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Pamela Nurjana ti kelas 10 IPS 2. Abdi bade ngadongeng tukang karedok jeung masinis. Hiji poe Mang Udin anu sadidintena dagang karedok muter siga biasa ti enjing-enjing tos kukurilingan dagang karedok. Alhamdulillah tos nincak kalohor daganganna tos seueur. Kalaresan Mang Udin teh aya di sisi rel kereta anu rada sepi. Sakalian we urang ngumbah piring di dieu tuluy balik. Kitu saur Mang Udin na jero hate. Akhirna Mang Udin ngaluarkeun jojodog jeung ember anu pinuh ku cai. Tuluy ge kueh diuk bari ngumbah piring. Piring teh dikumbah tuluy digibrig-gibrig caina sangkan me kabawa angin. Kabeneran piring nu dikumbah terakhir teh piring warna beureum. Eta piring tuluy dikumbah terus digibrig-gibrig deui siga nu lain. Pas pisan pas Mang Udin ngagibrig-gibrig piring beureum eta, aya kareta nu datang. Si masinis anu ti jauh ningali aya warna beureum. Digibrig-gibrig jadi reuas da disangkana aya tanda bahaya. Atuh dikarewo weh eta rem kareta. Karetana ngerem kalawan tarik. Nepi ka panumpang-panumpangna rareuwaseun. Karetana eureun pas pisan dihareupeun Mang Udin. Si masinis nololkeun huluna bari nanyakeun ka Mang Udin. "Aya naon, Mang?" Mang Udin nu teu nyadar piring beureumna nu disangka tanda bahaya. Ngan ngajawab pondok, "Teu aya nanaon, kantun bumbuna hungkul." Mung sakitu ti abdi, hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.